Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang sadayana? Alhamdulillah. Mugia urang sadayana diparingan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tadina dinten ieu urang diajar teks argumentasi, kecap rarangkeun tukang, kalimah aktif jeung pasif, sareng kalimah alesan. Nah, sebelumnya kita harus tahu dulu tujuan pembelajaran dari bahasa Sunda kali ini. Yang pertama, siswa mampu menyajikan teks argumentasi secara lisan atau tulis. Kemudian yang kedua, siswa mampu memahami penggunaan rarangkeun tukang, ing, dan ning. Yang ketiga, siswa mampu mengidentifikasi kalimah aktif jeung kalimah pasif. Nu kaopat, siswa mampu memahami penulisan kalimah alesan. Islamic value-nya ya. Orang-orang beriman itu sesungguhnya bersaudara. Sebab itu, damaikanlah. Perbaikilah hubungan antara kedua saudaramu itu dan takutlah kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat. Quran Surat Al-Hujurat ayat 10. Nah, teks argumentasi. Naon ari teks argumen teh? Ayo kita cari tahu. Nah, teks argumentasi nyaeta teks atanapi karangan anu ditulis pangarang pikeun ngayakinkeun pembaca. Teks argumentasi biasana ngabeberkeun alasan, contoh atanapi bukti supados para pembaca yakin teks argumentasi teh bener sinareng sesuai fakta. Nah, jadi teks argumentasi ini maksudnya adalah suatu karangan yang ditulis untuk meyakinkan pembaca. Jadi argumen di sini teksnya itu adalah pendapat seseorang yang dituliskan ya melalui tulisan. Tetapi dalam teks argumen itu tentunya harus ada bukti dan tentunya sesuai fakta. Jadi teks argumentasi atau pendapatnya itu tidak hoax ya, karena sesuai fakta. Nah, ieu aya bagian-bagian teks argumentasi. Nah, teks argumentasi biasana diwangun ku 3 paragraf atawa leuwih. Bagian-bagianna nyaeta aya awalan. Nah, awalan nyaeta kasang tukang masalah, maksudnya adalah latar belakang masalah. Jadi kalimah yang digunakan nyaeta nganggo gaya bahasa dina cara kitu bakal narik perhatian pamaca. Jadi dari awal latar belakang masalahnya dibuat itu untuk menarik peminat pembaca gitu. Kemudian nu kadua aya eusi. Eusi itu artinya isi ya. Eusi nyaeta bagian anu ngandung opini, ide, sudut pandang sareng ide anu dibarengan ku kanyataan yen dua anana nguatkeun sareng ngabuktikeun idena leres. Nah, di isinya ini adalah memang itu adalah pendapat yang kita tuliskan di dalam teks ya, sesuai sudut pandang. Jadi sesuai sudut pandang yang kita tulis gitu. Jadi tidak dari orang lain ya, tetapi dari diri sendiri. Nu katilu nyaeta panutup. Nah, panutup diwangun ku kasimpulan akhir ngandung kacindekan logis sareng tiasa ditampi ku pamaca. Jadi di paragraf paling terakhir itu biasanya adalah penutup. Nah, penutup ini maksudnya adalah kesimpulan. Jadi kesimpulan dari teks itu dari awal sampai akhir disimpulkan kembali di paragraf yang paling terakhir. Tetapi pastinya dalam penutup itu harus bisa diterima oleh
pembaca. Coba dibuka kaca 18. Di dia aya contoh teks argumentasi tentang persatuan. Tadi dia aneka budaya Nusantara-nya. Jadi teks ieu teh ngandung tentang aneka budaya nu aya ti Nusantara-nya di Indonesia, di mana Indonesia teh beunghar ngagaduhan leuwih ti 13.000 pulau, terus leuwih ti 300 seler bangsa, terus tuluy jeung leuwih ti 600 bahasa daerah. Jadi Indonesia teh beunghar nya. Nah, mangga di tiasa ku anjeun sadayana teksnya dibaca. Tah, dina teks anu tadinya di dia aya kamus alit dina teks argumentasi nu tadi. Aya di kaca 18 dugi ka 20. Tadi dia aya bangsa deungeun. Bangsa deungeun teh artinya bangsa asing. Ngeuh artinya sadar. Gumulung artinya bersatu. Kagiles artinya tergilas atau terlindas ya. Kataji artinya tertarik. Lawon artinya kain. Matuh artinya tinggal atau tetap. Mungguhing artinya sebetulnya. Repeh rapi artinya aman tentram. Reueus artinya bangga. Sabilulungan artinya tolong menolong. Sakapeung artinya kadang-kadang. Sauyunan artinya akur bersama-sama. Seler bangsa artinya suku bangsa. Tah eta kamus alitna nya. Tuluy di dieu aya kecap dirarangkeun tukang. Ing sareng ning. Cobi dibuka bukuna kaca 20 dugi ka 21. Di dieu aya contoh. Mungguhing nagara Indonesia teh diwangun ku rupa-rupa bebedaan. Tah dina kalimah di luhur aya kecap mungguhing. Anu diwangun ti kecap mungguh nya. Kecap dasarna teh mungguh. Make rarangkeun tukang ing. Nah, maksudnya di sini ada kata mungguhing ya. Kata dasarnya adalah mungguh. Di sini menggunakan sufiks ya, sufiks ing atau rarangkeun tukang. Jadi ada di belakang ya. Contoh sejena di dieu aya. Tah, mungguhing teh kecap dasarna mungguh ditambah ing jadi tah artina sebetulna tuluy aya estuning. Estu ditambah ning jadi estuningnya artina sungguh. Tuluy aya kersaning. Kersa plus ning jadi kersaning artina sanggup. Lakuning, laku plus ning. Nya eta artina larisnya. Tuluy buka deui kaca 21 urang mika weruh kalimah aktif jeung kalimah pasif. Jadi kita mengenal apa itu kalimat aktif dan kalimat pasif. Kita mencari tahu perbedaannya dari mana gitu. Nah, kalimah aktif. Kalimah aktif nyaeta kalimah anu subjeknya ngalakukeun pagawean. Maksud subjek di sini adalah bisa nama seseorang ya, itu adalah subjek. Contoh. Ani nuju sasapu tehel. Subjeknya adalah Ani. Ani nuju sasapu tehel. Artinya Ani sedang menyapu lantai. Nah, Ani di sini adalah subjek. Jadi subjeknya melakukan pekerjaan. Ani yang melakukan pekerjaan menyapu lantai. Contoh kedua, Adi nuju maos buku carita.
Adi sedang membaca buku cerita. Adi di sini adalah subjeknya. Jadi, Adi melakukan pekerjaan, yaitu pekerjaannya adalah membaca buku. Nah, nukatilu, Kang Dadang ngarautan awi keur langlayangan. Kang Dadang di sini adalah subjeknya. Kang Dadang melakukan pekerjaan, yaitu sedang menyerut bambu untuk dibuat layang-layang. Nah, ini untuk kalimah aktif. Ayeuna kalimah pasif. Nah, kalimah pasif nyaeta kalimahna anu pagawean nu keur dilakukan ku subjek. Maksudnya tinggal dibalik saja. Contoh, tadi aya Ani nuju sasapu tehel. Ayeuna urang balikeun tehelna dihareup. Jadi objek terlebih dahulu yang ada di depan. Tehel disapuan ku Ani. Yang tadinya sasapu diubah menjadi disapuan. Tehel disapuan ku Ani. Contoh kedua. Tadi kan Adi nuju maos buku carita. Di kalimah pasif dibalik, buku carita di maos ku Adi. Katilu. Tadi kalimah aktifna Kang Dadang ngarautan awi keur langlayangan. Kalimah pasifna dibalik. Jadi awi keur langlayangan nuju dirautan ku Kang Dadang. Lihat di sini perbedaannya di kata kerjanya. Kalau di kalimat aktif itu hanya kata kerja, dan di kalimat pasif itu kata kerjanya diawali dengan di, kata di sapuan, di maos, di rautan. Jadi seperti itu untuk kalimat aktif dan pasif. Kalimah alesan. Nah, kalimah alesan nyaeta kalimah anu ngandung alesan sebab sareng akibat anu diwangun ku kecap lantaran sareng kumargi. Jadi hanya ada kecap, tinggal ditambah lantaran dan kumarginya saja. Contoh di sini, yang pertama, A. Dadan teu ka sakola. B. Dadan udur. Urang jieun kalimah alesanana di dieu. Nu A heula ditulis. Dadan teu sakola ditulis. Mau lantaran mau kumargi bebas. Di sini Ustazah tulis kumargi. Kumargi udur. Jadi dadannya tidak perlu ditulis lagi. Contoh nu kadua. Barudak kelas genep gartol ngapalkeun. Nah, barudak kelas genep hayang lulus ujian. Urang jieun kalimah alesanana. Barudak kelas genep gartol ngapalkeun. Ini adalah yang dari A. Lantaran hayang lulus ujian. Hayang lulus ujiannya dari mana? Dari kalimat yang B. Ya. Jadi di kalimat B, barudak kelas genepnya tidak perlu ditulis lagi karena di awal sudah ditulis. Begitu ya untuk kalimah alesan. Tah urang refleksi ayeuna coba Ustazah hoyong terang anu tos apal kana materi nu ayeuna. Cik tingali. Tah ieu aya kalimat aktif ya. Lala nuju ngadamel kueh bolu. Kumahanya jadi kalimah pasifna? Sumuhun, jadi kueh bolu nuju didamel ku Lala. Kueh boluna jadi dipayun. Teras. Di dia aya kalimat pasif. Urang jieun kalimat aktifna kumahanya? Kalimat pasifna bubur kacang dituang ku Maman. Berarti dina leungitkeun ya. Jadina Maman nuju tuang bubur kacang. Terusnya tiasanya. Teras. Di dia aya urang nyieun kalimat alesan. A. Bu Lilis henteu ngawulang ka kelas. B. Bu Lilis nuju teu damang.
Jieuna urang tulis heula Bu Lilis henteu ngawulang ka kelas. Anu A ditulis sadayana. Kieu. Bu Lilis henteu ngawulang ka kelas lantaran anu B Bu Lilisna tong dicandak. Jadi tinggal nuju teu damang. Nuju teu damang. Jadi kalimat alasannya Bu Lilis henteu ngawulang ka kelas lantaran nuju teu damang. Tiasanya ya, insya Allah tiasanya sadayana ngadamel kalimah aktif, kalimah pasif, sareng kalimah alasan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tos sakitu wae materi bahasa Sundanya. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngartos kana ieu video. Tuh. Ya. Hatur nuhun kasadayana, jazakumullah khairan kasiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.